Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang dangu deui sareng si Mamang di channel Mang ADBM. Sapertos biasa dina danget ayeuna si Mamang bade nyanggakeun dongeng-dongeng heureuy, dongeng si Kabayan, dongeng lalakon si Kabayan. Danget ayeuna si Mamang bade nyanggakeun judulna si Kabayan Dagang Cilok. Mangga kasadayana diantos subscribe, like, and share na supados channel si Mamang ADBM ieu tiasa berkembang, tiasa ngahibur ka pamiarsa sadayana. Mangga nyanggakeun dongeng danget ayeuna nyandak judul Si Kabayan Dagang Cilok. Der ah. Kacarioskeun dina hiji mangsa si Kabayan teh icalan cilok kukurilingan kapilemburan nganggo dorongan, nganggo gorobag gitu nya. Unggal dinten angkat enjing cenah. Kitu jeung kitu we si Kabayan teh pakasabana teh dagang cilok cenah. Ari dagang cilok icalan cilok anjeunna teh nyaeta ngiring sareng juragana, da aya nu ngadamelkeun, pokona mah tinggal kantun ngicalkeun we kitu nya. Ke setor ka juragana gitu. Sabaraha persen ka juragana, ke sabaraha persen si Kabayan anu ngicalkeun cenah. Dina hiji waktos si Kabayan teh icalana teh ngiderna teh ka wewengkon perkantoran cenah, komplek perkantoran. Aya puskesmas, kacamatan, polsek, koramil, sareng sajabana-sajabana dinas perkantoran lah gitu, dah ngomplek cerita perkantoran teh. Bari gogorowokan teh biasa meureudanya icalan mah cilok cilok gitu. Babararade cilok saur si Kabayan teh kitu nya. Bari hahariringan teh si Kabayan teh atuh selalu ceria, priang teh atuh nya. Tah pas ngalangkungan dina kantor puskesmas, torojol teh aya pamantri kasehatan tah nyauran. "Mang," cenah, "icalan naon?" "Cilok, Den." "Wah, kabeneran, sok ka dieu atuh," cenah. "Yo kuring can sarapan." "Mangga, Den," cenah. "Sabarahan, Mang?" "Oh nya teu langkung Aden," cenah, "bade mesa 5.000 ditampi, bade 10.000 sumawon, ada abdi mah icalan," cenah, "alit ditampi ageung ge ditampi." "Sok atuh 10 ribuan bungkus," nah cek pamantri kasehatan. "Mangga atuh. Aya bumbu naon cenah, Mang, eta?" "Ieu, Den, tah aya bumbu kacang, bumbu ieu cenah kecap sareng saos." "Sok tah bumbu kacang atuh nya." Heeh. Ambe karaos pedo cenah nikmat cek si pamantri teh. Teras we si Kabayan teh langsung ngaladangan cenah nya. Heeh, pesanan pamantri kasehatan eta. Nah, si pamantri kasehatan bari ngantosan teh naros ka si Kabayan teh. "Ari Mamang cenah icalan naon tos sabaraha lami?" "Lumayan, Den," cenah, "tos aya kana 3-4 tahun." "Oh kitu," cenah. "Lumayan atuh," cenah. "Ieu," cenah, "ari dorongan teh gaduh nyalir apa kumaha, apa ya juragana?" "Puguh," cenah, "Den, ieu teh abdi mah ngiringan sareng juragan," cenah, "da can gaduh modal." "Atuh," cenah, "3-4 tahun mah," cenah, "Mamang teh kedahna mah geus gaduh dorongan nyalira atuh." Saur pamantri kasehatan teh kitu nya. "Puguh," cenah, "ieu Aden teh acan gaduh modal lah ieu, sakieu ge alhamdulillah," cenah, "aya nu mercanten," cenah, "ka abdi," cenah. "Tiasa icalan," cenah. "Tah kuduna mah," cenah, "3-4 tahun mah geus gaduh nyalira," cenah, "Mang," cenah, "geus lumayan, ulah ulah ngiring we ka batur," eta cek pamantri teh kitu nya. "Muhun, Den," cenah, "hoyong mah kitu," cenah, "ka payun mah." Heeh. Bari ngaladangan teh kitu si Kabayan teh nya, cilok teh mani ngebul keneh cenah gitu, da tetep ari cilok mah selalu dihangatkan nyana kompor gitu supaya tetep raos gitu nya, heeh, ulah ieu, ulah teuas gitu nya. Jadi empuk si cilokna teh, teras dibumbuan gitu. Bari gigi ngaladangan teh si Kabayan teh, ah cenah ieu kudu dibales cenah ku urang ieu cenah pamantri teh. "Punten," cenah, "ieu Aden, ari Aden," cenah, "ieu damel di puskesmas tos sabaraha lami?" cenah. "Oh," cenah, "atuh kuring di dieu tos 10 tahun," cenah, "Mang, ieu." "Oh, damel di puskesmas teh," cenah. "Uluh uluh, geuning geus 10 tahun, Aden." "Muhun," cenah, "ieu teh tos 10 tahunan mah aya." Atuh cenah lamun tos 10 tahun mah cenah meureun kedah gaduh, tos gaduh gedung puskesmas nyalira cenah meureun, Den. Pamantri kitu. Bari nyengel si Kabayan ngabales kitu ka Pak Mantri Kesehatan. Atuh Pak Mantri Kesehatan teh gakak gitu kan. Ah cenah maneh mah bisa wae cenah Mang cenah. Pirakuna cenah urang cenah, oh cenah kudu boga gedung puskesmas sorangan da mun boga pamarentah cenah. Bari seuseurian teh. Geus tah cenah. Tah duitna cenah 10.000 nya. Heeh cenah cek cek Pak Mantri teh bari seuseurian teh. Tah artosna Mang nya, heeh hatur nuhun ya urang can sarapan. Mun Den hatur nuhun atuh satu acana mangga atuh. Heeh dilajengkeun ka payun mah cenah kedah gaduh nyalira cenah Den cenah mun mayuna 11 tahun si Kabayan teh keukeuh we kitu ngabales. Wah bari mah bisa wae cenah ngabalikeun ka urang teh. Heuh nuhun nya Mang nya sok sing ieu cenah sing laris jualanna. Muhun Den mangga bade ngider deui heuh. Tah kitu si Kabayan dagang cilok lalakona teh. Hatur nuhun cag ah dikantun.